orang dulu soan itu. Mohon, mohon, bah. Anu anyar panganten teh nya. Mohon, mohon. Abang Kisesa. Kumaha damang, bah? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tapi panganten anyar geuningan meuni kusut di ieu kawas anu seueur kabingung kasusah. Kumaha atuh kumaha teh, Jang? Abah abdi teh bararingung kapan abdi teh panganten anyar. Bener bener bener. Kamari teh malam pertama ceritana. Bener bener. Oh, hebat meureun sukses meureun. Abdi teh ngan ku poho, bah. Kalangkah mere duit. Kamadikeun. Atuh. Rasaan teh ku pas baheula kalau kana abdi baheula pada masuk jajan gitu. Terus mere duit pamajikan 100.000 ka pamajikan teh. Ngan anu leuwih bingung mah, bah. Kumaha? Pamajikan teh kalengah mulangan. Alah. Mulangan, mulangan sabar hari pulangan anak. Mulangan 85.000.